Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fa sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du fa ya ayyuhalladzina usikum wa nafsi bi taqwallah ittaqullaha la'allakum tuflihun. Para pengurus masjid Al-Ihwan anu kusimkeun hormat, para bapak, para ibu, jamaah pangawasan anu sami-sami dihormat, mudah-mudahan sadaya dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Puji miwas syukur urang sanggakeun ku Allah Subhanahu wa taala kersa ningkut dua tirat pantena. Alhamdulillah urang sadaya tiasa diungkempel dina makomun la ieu shalawat masalam mugia tetepkeun ka junjungan urang sadayana. Ani habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu keluargana, kasobatna, kaumatna, mudah-mudahan abdi sadaya kalebet umat anjeunna anu kenging syafaatna. Para bapak-bapak ibu sadaya dan pangaosan kawitan supaya sing barokah mangga urang buka ieu pangaosan pangaosan bismillah basmalah sareng niatan calikna dieu tempat sejak itikaf dan taqarrub Allah Subhanahu wa taala mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul itikafa fi hadal masjid taqarruban ila Allah madum tu fihi sunatan lillahi taala. Alsa kuma biasa setan pangasan di kawitan urang ngeliat Allah. Pamudah-mudahan simkuring sakeluarga para bapak, para ibu, jamaah pangasan sadaya mudah-mudahan urang sadayana ipaparin ku Allah hidayah taufik magfirah rahmat ridona padahna barokahna Allah Subhanahu wa taala disehatkeun jasmani rohani dunia sakaratna utami dan mudah-mudahan urang sadaya jantenkeun hamba Allah anu salih salatam al mutaqin hamba Allah anu bahagia dunia seneng akhiratna sayangna urang sadayana urang anu hamba Allah Subhanahu wa taala. Pamudah-mudahan wargi urang sadayana anu dina saat ayeuna pasian teu damang, boh teu damang, teu ngabatin, geum sabay anu teu daramang. Urang doakeun pamudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nyebut kana panyawatna gentosan kasihatan oke mudah-mudahan eta teu damang teh sing jantenkeun kiparot pangwaran jeuna ibu-ibu anu nyuhamil mudah-mudahan sehat ibuna urang kalihna. Mudah-mudahan dijaga diraksa ku Allah tanamkeun dina manah teman gali keimanan ka Allah ka Rasulna dina waktosna mudah-mudahan dilancarkeun salamat ibuna murang kalihna utamina jantkeun murang kali anu soleh pamugeut istri soleha wabil sus anu aya dina ieu catetan Ibu Ajeng Febri, Ibu Yayat, Ibu Yuli, Ibu Ika, Ibu Anis, Ibu Yunita, Ibu Pipit, Ibu Yanti. Susna sabainu haramin mudah-mudahan wa Allah disehatkan, dijaga, diraksa. Urang sadayana para putra putri urang dinaraka urang miar ilmu boh di sakolana di masjid talimna di madrasahna. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparin ka urang sadayana ilmu anu barokah manfaat, mudah-mudahan urang sadayana jeung ahli ilmu ahli kasaean mudah-mudahan musabah bi ilmu urang sadayana diangkat derajat dunia sareng akhiratna di raga urang milari pakasaban wah tukang dagang tukang pagawean negeri pasesnanan buruh kulina anu nganggur mudah-mudahan bukakeun ku Allah pakasabanana Allah maparin hiji anu jembar ruas barokah. Oke, karun-karun urang sadayana nu parantos meulih kalimatullah berusus karun-karun waya nu apapun ieu tempat gurgurang sadayana kaum muslimin wal muslimat anu aya di Leuseung di mana bae ayana mudah-mudahan aranjeunna di alam kuburna ditampi iman Islam dan berhasil degakeun pakuburan pasti nikmat gugur mudah-mudahan
Makbarohna jantun rotun min riyadil jannah. Pamaksa dan urang sadayana paksa dunia uhrawi, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ijabah utamina urang sadayana dibahagiakeun dunia jeung akhiratna. Bi barokati mi Quran Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ila ladaini mustafa man sa'ama azwaji wa dhurriyyati wa sami'a kiramihi sya'ul ila al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruya jamil mursalin wa al-masjidin sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Umair Ratham, Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Thalib, Karamal Wajah, wa sahabati radiyallahu anhum, wa antamin, wa tabi'in, wa tabi'in, summa ila ila wa lama wa masyidin, wa suhanu, wa sayyidin, wa malaikati, maqam, wa indus, sallila. Sayyidina Abdul Qadil Jani, Qadda Surah, Kajin, Dang, Sayyidina Yati, Haji, Mahimin, Kiyaji, dengan doa-doa, dengan awas, dengan Ustaz bentar. Gawalu dunu bahumana pazam bisabat mana pambim syaulam al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruya baina wa umman wa nujadin min zaiyal maghribiha. Khususon sok sebatan atau ibu pak mas. Karun-karun oke di tempat karun-karun ibu sadaya na ya Allah karun-karun kaum muslimin wa muslimin selesai. Allahumma qbilum wa rahmum wa bim wa bu'anum sallam al-fatiha'un bila minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah minarrahmanirrahim al-kimidin iyaqam liyaqam sayyidin ya syiratul mustaqim syiratul azin anandam gheri maghdubi alim al-adzalin. Allahumma rabbana syadi bimash ashbi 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 anta sabila sibla ila sibla wa sibla ila sibla ila sibla ila sibla. Allahumma inna na'udzubika min jurri bala wa dhiki syaqwa syaqwa wa samadhi ala. Allahumma sunna fa inna qairu nasirin wa abtalana fa inna qalwin wa gbilana fa inna gulun wa rahmina. Amin wa zukna bin wa din wa najina min qamini wa min Allahumma inna nasuka wa natawajin bin nabika mamadin nabi roma ya mamadu inna tawajin nabika ya rabbi bihajatina. Sok sebatan mabut urang dan umat. Litukrama pasopina al-fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allah yudafi'u 'anil ladzina amanu. Inna Allah yudafi'u 'anil ladzina amanu. Inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وَإِنَّ اللَّهَ عَلَى نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ الَّذِينَ أُخْرِجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ بِغَيْرِ إِلَّا أَنْ يَقُولُوا رَبُّنَا اللَّهُ بعضهم ببعض لهدمت صوامع ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر بها اسم الله كثيرا كَنَّهُمْ بِالْعَنِ أَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ وَأَمَرُوا بِالْمَعْرُوفِ ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور وَإِنْ يُكَذِّبُوكَ فَقَدْ كَذَّبَتْ قَبْلَهُمْ قَوْمُ نُوحٍ وَعَادٌ وَثَمُودُ قوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير فكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وكأين من قرية أهلكناها
kabirim mu'attalatin wa qasrim masyid. Apalam yasiru bil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. Apalam yasiru bil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. Fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha aw azanun yasma'una biha. Fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha aw azanun yasma'una biha. Fa innaha la ta'mal absar walakin tamal qulubul lati bis sudur. Wayasta'jilunaka min lazami wa lan yukhlifallahu wa'dah. Wayasta'jilunaka min lazami wa lan yukhlifallahu wa'dah. Wa inna yawman inda rabbika ka'albi sanatin mimma ta'uddun. Wakayim min qaryatin amlaytu laha wa hiya dhalimatun thumma akhadtuha. Wakayim min qaryatin amlaytu laha wa hiya dhalimatun thumma akhadtuha. Wa ilayyal masir. Sok ka urang ka dinyanya banuan pa ayeuna Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha sayaktosna Gusti Allah. Innallaha sayaktosna Allah yudafi'u bakal nolak Allah atana pinahan Allah. Bisa hartina bakal memberikan kemenangan. Anil lazina kajalma-jalma amanu anu iman jalma-jalma. Innallaha sayaktosna Gusti Allah la yuhibbu teu mikaresep Allah kulla khawanin kajalma-jalma anu cidra. Kafur anu kafir anu ngahalang kana nikmat Allah kafur teh. Uzina diizinan dilazina pikeun jalma-jalma yuqotaluna anu diperangan jalma-jalma. Uzina diizinan dilazina pikeun jalma-jalma yuqotaluna anu diperangan jalma-jalma. Bianahum ku sabab syaktosna jalma-jalma zulimu didolim jalma-jalma. Wa innallaha syaktosna Gusti Allah ala nasrim kana nulungan jalma-jalma la qadir yakin anu kawasa. Maka ibtida lam ibtida mujah lakoh la qadir yakin anu kawasa. Allazina tegesna jalma-jalma ukhriju anu dikaluarkeun jalma-jalma ming diarihim tina imah-imahna jalma-jalma
bigori hakin kawan teu aya hak teu aya hak teu aya sabab anu jelas hak jug-jug diusir we kaluaran teh ila yaqulu teu kaluar eta jalma-jalma kajaba nyarita jalma-jalma ila yaqulu kajaba nyarita jalma-jalma ila yaqulu kajaba nyarita jalma-jalma di mana kaluar ti mahna teh diusir teh robbana robbuna ri pangeran abdi sadaya robbuna ri pangeran abdi sadaya Allah eta Gusti Allah walau ladapulai lamun tema taya nolak na Allah walau ladapulai lamun tema taya nolak na Allah anasa kajama badahum tegesna sawerna jama bibadin kasawerna di kasawerna di lahu di mata tangtu dihancurkan naon suamiu pirang-pirang loteng naon suamiu pirang-pirang loteng wabiaun sareng pirang-pirang biara wasawatun sareng pirang-pirang gereja wa masajidu sareng pirang-pirang masjid yuzgaru anu disebut yuzgaru anu disebut piha dina itu pirang-pirang tempat anu dicaritakeun iji naon suami suami teh naon lo teng biara tulina salatun teh nyaeta naon gereja tempat-tempat orang Yahudi naon ngaranna teh gereja naon biara isi Yahudi hah? Heeh tah eta nu kitu lah aing nya yuzgaru nasoro nya eta mah bia mah gereja bia nya nasoro mah gereja wasatun tempat-tempat nyaeta Yahudi naon atuh kelenteng naon alah nu kitu we bangsa wa masayu sareng masjid pikeun muslim masjid mah yudgaru ni cari disebut piha dinu kabeh sa ismullahi nama Allah kasiron kalawan seueur wayang surona yakin bakal nulungan temenan sa Allah Gusti Allah man kajalma yan suru anun lungan jalma hu ka Allah tegasna karena agama Allah. Innallaha sayakusni Allah la qayyun eta anu kuat. Anzijun anu gagah. Allazina jalma-jalma imakana lamun teh aman nempatkeun kami hum ka jalma-jalma fil ardi di muka bumi aqomu ngada maka ngadegkeun jalma-jalma salata kana salat. Waktu sarang masih kenjama-jama zakat akan zakat. Wa maru sarang merentah jama-jama bil marupi karena pirang-pirang kasayan. Wa nahau sarang nyegah jama-jama anil munkari tinap kamunkaran. Wa ilahi tetap ka Allah akibatul umur ari akibatna pirang-pirang perkara. Segala permasalahan kembalina bakal ka Allah subhanahu. Wa iyukazibuka sareng lamun teh ngabohongkeun ku parkures ka Kanjeng Muhammad. Ieu mah tasliyah, Bu. Tasliyah teh nyabar-nyabar, sing sabar Rasul gitu. Wa iyukazibuka lamun ngabohongkeun ka Kanjeng Muhammad. Pakon kuziba nyatana dibohongkeun qoblahum samemena ku parkures. Sangkomunuhin komnu wadun sareng komad wasamud sareng kom samud wakomu Ibrahim sareng kom Ibrahim wakomulut sareng komulut wasabu Madian sareng asbu Madian nyaitan om asbu nyaman kom su'eb
Wa kuziba sareng dibohongkeun sa Musa, Nabi Musa. Fa amlaitu tuluy nempokeun kami, nunggukeun kami. Lil kafirina pikeun jama-jama kafir ditempokeun nya. Keun sia ditempokeun heula. Sanggeus dinaon ditempokeun summa uzhum tuluy nyiksa kami hum kanu kabeh. Ku naon ku siksa. Pakai pakana nakir, pakai makana kemayana nakir, benduna Allah, inkarna Allah, dina ngaruksakeun naon eta kaum. Pakaim pirang-pirang min koryatin di kampung, ahlakna ngaruksakeun kami ha kaitu kampung. Wahia itu kampung dolima tuneta dolim. Fahia itu kampung khawiyah tuneta ragrag. Ala urusia kana hatepatepna itu kampung. Wabirin sarang pirang-pirang sumur mu'atolatin anu dikantunken. Wakosin sarang pirang-pirang bangunan masjid anu tinggi. Apalam yasiruna teni teberjalan anjen. Apalam yasiruna teberjalan anjen. Eku par Mekah pil ardi di muka bumi. Patakuna tului ayah laum bikin ku par Mekah. Naon kulubunate yang kiluna anu berakal bihak itu kulub. Awazanun atanapi cepil yasmauna anu ngadenge itu kupar Mekah bihak itu adan. Paina saktos naita kisoh. Lata mah telolong. Lata mah telolong naon ala besoru soca pirang-pirang panon. Walaking tama tatapin anu lolong tenaun al kulubu pirang-pirang hate. Allati anu pisudur anu ayadina pirang-pirang dada. Wayastajiluna ka sareng menta gagancangan ku par Mekah ka Kanjeun bil azabi Muhammad lamun teh mah bener anjeun sok kaluarkeun adab teh bil adabi kana adab wala yukhlifa maka moal nyulayan salo Gusti Allah wa dau kana janjina Allah wa yauman sayakna satu hari inda rabbika munggu Allah munggu pangeran anjeun Muhammad. Satu hari teh kalpisana tineta seperti seribu sanah tahun mimma tina perkara taudun anu ngitung-ngitung aranjeun satu hari sama dengan seribu tahun. Na'udzubillah ya Allah mata kurangnya kade dunia teh kade ibu. Wa kayim pirang-pirang mingkor yatin di kampung amlaitu nempokeun kamila kana korya wahia eta korya dolimatun eta dolim summa khonsuha tuluy nyiksa kami ka eta korya wa ilayyal masir wa ilayya sareng ka kami al masir ari pangbalikan. Tos urang jelaskeun. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, innallaha yudafi'u 'anil ladzina amanu. Allah bakal menahan 'anil ladzina amanu pikeun jama-jama anu beriman. Jadi bakal memberikan kemenangan Allah ka jama-jama anu beriman sanajan saeutik tina hianatna tina naon tarekahna nyilakakeunana jama-jama anu ka kafir ku Allah. Kan Kangjeng Nabi satacana naon besar pengikutna kan wah diintrik di embargo jeung sabangsana sabab Kangjeng Nabi iman ka Allah dijaga diraksa eta tipu dayana jama-jama anu musyrik. Kitu deui urang sadayana kade. Sing besar harapan urang nya kajeun teuing dinaon diolok-olok komo ayeuna mah. Elehna teh orang Islam mah ku masalah dunia bunya. Kade. Dunia dibita jeung ieu kade.
montong dijual dunia urang ka gentik naon agama urang kana dunianya, sabab dina hadis bakal aya di zaman di mana isuk-isuk jama mukmin teh naon iman sore kafir. Kunaon caur Rasul dijual agamana kana dun. Nauzubillahi min dalik. Taye Allah kerjama-jama mukmin bakal naon menahan memberikan kemenangan sing yakin keun sing sabar. Nah hadis ge. Sanajan kakurangan ibu nenti nya heueuh urang ngaboga motor motor butut nya. Ari nu sararipit mah nya meningkat aralus cereng hererang ceuk Rasul dagoan jeung ke talaga. Wayahna sing sabar. Sabab naon eta ceuyoh ku naon seuri. Nya di dunia mah naona surga na jama ka engke keur urang mah di mana di akhirat engke ku Allah mikeunkeun sing salabar keur urang nya kemudahan we nya urang sadayana sing kapasian. Innallaha sayuksana Gusti Allah la yahibu kula khawan. Allah teu mikaresep ka jalma-jalma anu cidra kapur tur anu naon ngahalang kana nikmatna Allah subhanahu eta teh jama-jama musyrik bu anu kitu teh nya urang mah ulah naudzubillahi min kade nya ayatul munafik teh tilu hiji dua tilu geus lah. Uzina lillazina yuqataluna di dinan pikeun jama-jama anu diperangan nya jama mukmin teh naon diperangan. Wa hadhihi ieu ayat teh awal ayatin awalna ayat nu jilat fil jihad. Awalna ayat nu diungsurkeun na jihad. Nya pan katingalina tina saeutik teh loba-loba mukmin teh diperangan tah ku orang-orang nempi di naon. Nepi ka Kangjeng Nabi nya nepi ka aya ngayakeun riungan ta si eta si Abu Jahal jeung balad-baladna pikeun naon ngeureunkeun agama Kangjeng Nabi Muhammad ieu musyawarah saatea mah anu naon nu bisa maehan Muhammad maka lamun teh mah hayang harta dibere harta hayang naon ge bakal dibere nya nah, sehingga naon kacaritakeun naon Kangjeng Nabi teh naon diboro nya di naon kuriling imahna bar ka Quraisy nya tangan ke naon dina waktu malam ka Sayidina Ali dipibarang kulem tina naon dina kamarna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanggeusna kitu tah dikuring teh cenah tinggalian tina bilik teh nya kampukur mangun ku bilik keneh nya aya keneh cenah Muhammad ngagoler aya keneh teh nyaho Kangjeng Nabi ini ka belakang nya belakang rumah sareng Abu Bakar nya kiji kisah Kangjeng Nabi maca surat Yasin nepi ka pahum layub sirun bari ngetakeun ini ka luar teh katingalieun nya nah hiji kisah singkat singkatna kisah isuk-isukna aya nu nyusul nyaeta saha Surokoh. Surokoh kapendak ka Surokoh. Surokoh teh jalma nu gagah di antarana. Teu aya hiji jalma leuwih lamun geus naon geus di ku Surokoh bakal bakal paeh eta jalma teh. Sabab jagoan Surokoh teh. Begitu mesat pedang Kangjeng Nabi nuju leson Muhammad saha nu bakal naon nahan tina ieu pedang Kangjeng Nabi Muhammad bari tenang Allah begitu nyarios Allah eta leungeun saha Surokoh ngadegdeg pedangna naon rag-rag dicokot pedangna ku saha Kangjeng Nabi Surokoh saha nu bakal bisa ngahalangan ieu pedang tina tepunduk anjeun tina ieu pedang. Anjeuna naon minta ampun. Nah, Muhammad kuring nyuhunkeun ampun. Nah, moal kalikeu di anjeun kalakeut. Iman teu Surokoh. Tah, Surokoh dina kisah mah teu disebutkeun ka iman teu iman.
init pengen mual ngahanaon ngaganggu deui ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah eta jama-jamanya para sahabat di perangannya Nabi kanaon Abu Bakar mah bakat kung negatkeun kaimanana disiksa diteungeul dina nepi ka teu inget begitu inget mana Muhammad diusir di embargo jeung sabangsana ieu tadi dinan pikeun jama-jama anu di perangan teh bianum dulimu ke sabana eta jama-jama teh dolim jama-jama kafirnya. Nah, tapi wa innallaha ala nasrihim saekosna Gusti Allah ala nasrihim kana nulungan jalma-jalma nu dolim teh la qadir yakin anu kawasa ditulungan ka Kanjeng Nabi jaga diraksanya komo geuningan si saha Abu Jahal geuning bakatu keuheul nya Muhammad yang ciaka sehingga naon nyeun lobang nya ya Muhammad teh sok naon sok jalan ka dinya antara nyeun lobang tutupan we nu cilaka teh saha Kanjeng Nabi saha Abu Jahal nu cilaka dijaga diraksa ku Allah Subhanahu allazina ukhriju jalma-jalma nu kaluarkeun ming darhim tina imah-imahna dikaluarkeun diusirnya kalawan teu aya hak yakin kalawan teu aya hak teu aya alasan anu naon nu pantes diusir we sehingga Kanjeng Nabi naon keluar jeung para sahabatna nyaeta hijrah ka mana? Ka kota Madinah, ka kota Madinah. Begitu keluarna aranjeuna nyarita Rabbunallah. Allah teh pangeran Nabi sadayana ya Allah Gusti Allah. Nyaeta pangeran Allah Subhanahu wa taala. Waladabullahin nasalamun teh amat teu aya nolakna Allah ka jalma. Bado mesarena pibadin maka lahud dimat maka bakal dihancurkeun pirang-pirang loteng biara gereja tempat-tempat ibadah Yahudi da masjid yudkarupiasmullah perkara anu dina eta tempat teh sok disebutkeun naon isma ngaranna Allah kasiron kalawan seueur walian surana tetapina Allah bakal nulungan kajalma nu nulungan kana agama Allah. Jadi urang sadayana lamun teh mah nulungan kana agama Allah, salat, zakat, sae jeung nu jadi naon, tatangga jeung sabangsana mangopat teh naon? Nulungan kana agama maka Allah bakal nulungan ka saha? Ka jalma anu nulungan. Mata keur urang sadayana yang ditulungan ku Allah mah nya tegakeun nya agama Allah. Maka lamun geus naon? Lamun geus urang geus mikaresep kan gitu dina hadis, salasun man kuna fi wajadal wadiwan. Tilu perkara jalma lamun téh aya eta tilu jalma, tilu perkara maka bakal naon? Bakal menakan nikmatna iman. Aya kuna Allah wa rasul ahabu ilahi mimma siwahuma kahijina kabuktian Allah teh dipikaresep ka cinta tibatan salain ti Allah jeung rasulna ka jenteng naon ka pangajian capek ka jenteng naon tahajud naon tunuh da geus resep ka Allah nya teu ngarasa naon capek geus nikmat rasana tahajud teh geus nikmat rasana init ka pangajian teh nya ka jenteng naon hujan rasana nikmat naon nikmat ibadah ka Allah Subhanahu wa taala kaduanan teu mikasih ta jalma ka hiji jalma kecuali kacintana teh karena Allah Subhanahu kajeun teuing jang pipih geus teu kasep ceuk bojona teh nya duitna geus eueuh geus aki Pak Haji Yasnya geus eueuh duitan geus eueuh naon teu kasep Bu Hajinya. Da naon? Da urang teh mika cinta karena Allah. Kolorna jeung naon-naon ge naon? Diseuseuh we nya. Da geus naon? Mika cintana ka saha? Karena Allah. Coba lamun teh mah jang pih nya geus teu kasep Kang Kamal teh nya ceuk beunong teh. Kang Kamal teh geus kasep duitna geus eubuhan. Anu kulnya
pegawai teh nyisih kolor tuluy naon euy geus dikemal balik maneh teh meureun tapi naon dami ka cintana karena naon karena Allah ih sehingga naon kolot-kolot urang karuat nepi ka naon maot teh nya nepi ka anger ih tah kasobaran nya para kolot teh urang geus kudu diturut dituturkeun gitu bener nong alhamdulillahnya geus eueuh duitannya nah bareto mah da kenaon keur ngora mah naon cinta tapi geus kolot mah naon nya nya sanajan geus eueuh duitan mang Kamal da urang teh nya we ka mang Kamal teh aing ku nya mah katilu na tah nu bakal ka pendak rasa manisna iman teh jalma mika sebel kana kakukuran seperti mika sebelna kana dibabetkeun dialungkeun kana neraka dibibita ku naon sia ku sarimi ku mobil alus ge maneh pindahkan agama ieu eta teh da kupur teh hayang keun bae kajenteun leumpang tegableg naon oge keun bae daripada kudu nyoplokeun mah keun bae keun we di naon cek jeucu teh nya ya ba naon ngarame teh naon panasnya jeung sabangsana cek cek batu re cucu geus montong nyaon tanur tong ngarame tayu lah dah ye dunya da urang teh daripada kudu asup kana kukuran mah naudzubillahi min dzalik sabab asup kana kukuran teh bakal dibabetkeun kana seuneuna neraka kuat maka nah kajen teuing dahal colek icuk nya ibaratna mah dari kudu kada kunaon ini kana naon kana jalan anu teu dipikaridho ku Allah naudzubillahi min tah eta jalma teh geus kuat imana geus pendak karasa nikmatna iman matak geus nulungan naon agama Allah ku Allah di tulungan tenang we tenang tang itu sarada inget ke urang Garut euy ka kolot si Ade duh subhanallah Gusti sama jang teh ditamuan ku ieu ku santri 10 urang teu boga beas boga naon hiap ka dieu dari keresakeun begitu datang santri jadi boga beas atuh geus boga duit teh geus asa rese neang anjeun manuki dibikun kana agama sarana ieu teh subhanallah Gusti cekeng teh ieu kolot cekeng teh henteu ieu nya dunya teh dibikin sanajan teu boga saur akang teh pangnyeunkeun naon bilik sekitar bilik teh 100 gebleg teu barok teu boga naon-naon mah henteu indit we ka masyarakat saha cenah nu hayang naon nu hayang jalan kana ka surga eun umumkeun abi cenah 10 leunyeur abi 20 leunyeur abi tungtung nama nyenenti meunang teh duka 100 leunyeur tuaran ku sorangan teh alhamdulillah subhanallah Gusti cekeng teh kolot kaimanana ka Allah geus naon geus kuat teu ngomongkeun naon ku ajengan dipentai teu ngomong ajengan abi mah teu gaduh naon-naon da naon insyaallah mudah-mudahan ajengan sing aya ieu na hiap barudak bawa ka dieu geus naon geus kuat naon na iman imana gaeta ku Allah di naon ditulu ditulungan innallaha Allah laqoyunik yakin Allah teh naon ku kuat ala khalqi ka makhlukna azizun anu mahaga gagah Allah teh geus ku Allah mata kade hati-hati urangnya teu kenging ngahina ka jalma kina-kina caludih jalma teh dihina ku urang lamun ku Allah diangkat derajatna mah naon urang sok hormat teh kanu naon kanu beunghar we kanu ieu loba duit kanu ieu kanu caludih kanu ieu mah naonnya teu sirik ngaliwat teh seperi kadal kan nya urang teh kade ari nepi kanu beunghar mah kapuntenan kanu terpandang mah nya biasakeun kanu beunghar sing hormat kanu naon caludih ge sing hormat siapa tahu nu caludih teh aya keistimewaan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala kade hati-hatinya urang nya dan teu nyaho da nya urang teh
Aladina imang kana jalma-jalma ta anu dikaluarkeun teh nya anu diperangan teh jalma-jalma di mana nempatkeun kami ka jalma-jalma di bumi eta jalma teh kahiji ako musolah ngadirikeun salat tempatkeun di bumi nya eta hebat mangal eta kaduana wa tuz zakah jalma-jalma anu dibere kelebihan teh harta ku Allah maka eta hartana teh naon dijakatkeun kade euy di mana dititipan ku Allah naon dunia kade ngan bahasana dina hadis mah mangkamal tu khodu min agniahim wa tuto ala pukurhim ta jakate dicokot ku naon ku hiji lembaga seperti lamun di dieu mah nya DKM jeung ieu ngan eueuh diurang nya teu bisa euy paana jelema teu boga bisi pajarkeun ieu kuduna teh naon tah nu nyekelna teh naon jelema nu beunghar di lembaga eta teh jadi nu jalma anu beunghar teu jakate dicokot dipenta sanggeus dipenta dibikeun ka jalma anu naon nu leutik kanu naon ka kanu leutik kanu hakna kuduna mah kitu ngan rada naon rada urang teh rada kabeh ge dina perbah ieu mah nya rada ngarosom urang teh nu nyokotna eueuh nu dicokotna ge komo mun dicokot mah berarti naon bakal keuheul jadi rada pek we eta mah lah kumaha jalma-jalmana kira-kira na urang mampu kaluarkeun hak batur wa maru sareng merentah kana pirang-pirang ka sae jan bisa paage tah merentah mah eus sarolat jeung eta henta ieu empih tah ayeuna keur amaru wa nahu anil munkar tah nu hese teh naon nyegah kana pamunkaran komo lamun nya jelema anu dicarekna jelema anu jangkung badag jeung ieu bos songot jeung ieu urang teh naon kumis urang teh naon lempes atuh beureuh teu naon geus naon tah nya benteng teh nya urang teh dina merintah ka naon ka sae ya tai mah jalma-jalma geus teu aya kasieun we da naon perintah Allah bahwa kudu kitu turun naon nyarek ka naon kamunkaran tah ieu walillahi akibatul umur pikeun Allah wa ilaihi ka Allah akibatna segala urusan kembali ka saha ka Allah subhanahu ilahi ka Allah marjiuha ari pangbalikana itu umur pil akhirati di alam akhirat sagalana naon ka Allah subhanahu wa taala dharma urang mah dharma naon gegaduhan naon gini juga lagi na dingges nas lillahi ma fis samawati wa ma fil nusaha al malu li jaidin tah lamun cek jurumiah mah harta ten boga jaed cek jurumia ningkat kana hulasok kana alpiah mah al malu jaedin lain harta nu jaed artina teh harta gagaduhan jaed ari gaduh jeung gaduhan naon beda teu benten ai gaduh mah berarti manehna ai gagaduhan mah nu nu saha dan nu al itu dari mana maut sugannya sawah tonggoh nah kuburkan tah bu nong teh jeung sawah tonggoh nah kuburkan teh bu nong nawin nu kuburkan sawah tonggoh nama berarti naon gagaduhan teh naon gagaduhan bobogaan teh lain boganya an nya da begeus maut mah harta teh kembali ka saha aya hukum mata kembali na tah kembali segala urusan teh kembali ke Allah di akhirat amnya wa iyukan zibuka wa iyukan imasarang lamun teh ngabongkeun ka anjeun ku par Quraisy Muhammad pihi dina ieu wa iyukan dibuta tasliyah nyobar-nyobar kangjeng Nabi supaya sobar sabab kangjeng Nabi teh diintimidasi dinaon dikakalakeun ti dieu ti dieu nya keur naon keur nyebarkeun agama teh nya intrik penuh intriknya ku urang kupar Quraisy teh nya disabar-sabar ku Allah sabar Muhammad naon sababna pakod kadaba kubahum nyatana naon geus dibohongkeun nya geus ngabohongkeun samemehna itu kumaha Quraisy naon komunis
kaum Nuh gengnya, sehingga Nabi Nuh teh ratusan tahun dakwah nu asup masaeutik. Angeus teh didawuhan ku Nabi Nuh teh naon? Saeutik sehingga naon? Sehingga naik kisahnya bakat kunaon teu arasuk bae nya. Turuy Kangjeng Nabi Nuh diperintah naon? Diperintah nyieun kapal. Kapal layar geus jadi kapal layar bakat kunaon berdegongna kaum Nuh diparodolan teh. Eta naon kapal teh nya? Aye geus parodolan kumaha? Niji kisah teh naon? Eta nu marodolan kabeh keuna ka naon? Kumudung. Ngan aya nu ngabejaan bahwa naon ubar budugna teh tai nu aya na kapal. Dikerukan tai beak nu ka bersih. Tong waka naon? Tong waka kaumna bahkan kaan si Kanan anakna ge naon? Bedegong teu iman ka Nabi Nuh. Keun sabar Muhammad. Tingali kaum Nuh nya. Tah sakitu naon? Wah menentangna ka Nabi Nuh. Nya. Teras naon? Ad. Kaum Hud artinya kaum Ad. Samud kaum Soleh sehingganya kaum Soleh Pak hese rek iman nantinya sehingga Nabi Soleh ngaluarkan ujian nate onta dari naon di batu eta onta te cenapa lamun tiama te dipuncit ayah nabi kayuna eta susu nate jadi war eta diparencit ke orang Yahudi tehnya. Nah ta eta istimewa na Ibrahim. Nabi Ibrahim di naon? Di duruk nyeun katepel kulantaran dakwah bae nya Ibrahim teh nya. Tuluy patekongna dicacat ngumpulkeun suluh, bingung. Da setan mah memberikan naon kumaha carana Ibrahim supaya asup kana tengah-tengah naon? Seuneu. Aya akalna ta orang kaum-kaum Ibrahim nyeun katepel nu badag. Nah kisah teh sanggeus katepel kitu si karetna di naon dibatek ka mana tuluy Ibrahim itu na karet dikitukeun dibandringkeun langsung Ibrahim teh keuna dina naon tengah-tengah durukan ha ieu bedegongna nya teras naon kaum saha Lut mah naon LGBT teh LGBT. Nah, nepi ka kadenya langsung ku Allah ge nya. Geus lamun tama ieu mah dinaon diturunkeun siksa teh nya. Ashabul Mayyan kaum Su'aib bahkan dibohongkeun Nabi Musa. Nabi Musa sampai tara naon mani dakwah tadi cara mani naon bebarengan ceuk kaumna teh Musa teh burut. Musa teh naon? Burut. Aya dina surat naon lah teh Pak eta ilap suratna teh. Dina hiji kisah keur nganyatakeun bahwa Musa teu burut, Nabi Musa teh mandi. Lamun teh mah di Cimerah anu iriuh. Eta naon baju Nabi Musa calana jeung sabangsana dituna luhureun batu. Aye geus dituna dina luhur batu, batu teh lumpat. Diudag. Hajari saobi hajari bajuku batu baju eta batu teh lompat ngawawa naon baju teh lompat ka tengah kaum kabeh kaum calek gitu geuning Musa teh teu burut euy teh ku naon ku berdogongna naon kaum-kaum anu satu acan kupar kures nyabar kakangnya sabar Muhammad sabar tingali nah nya tuh kaum-kaum naon nya tah tuluy naon Bani Israil jeung sabangsana sadayana ge tah eta teh ngabohongkeun ka Rasul tausana maka pamletu kami naon nempokeun nya pikeun jama-jama kafir dibere kemenangan heula nya sanggeus kitu naon sumadduhum tuluy nyiksa kami ka eta kaum kafir teh ku siksa Allah kumaha ayana naona adab Allah inkarna Allah langsung dibusukeun ya naon si Utbah jeung sabangsana dina naon dina perang Badar mah
yang pipih langsung parodar tak rus-rus kupar kureste di podaran perang tanding ku Allah. Ah iya naon tah Allah nempokkan hela kajamkan diantepkan hela sanggup segitu naon langsung ku Allah disiksa. Hati-hati ya teta nyek dek. Wakaayim ming koryatin alakna pirang-pirang kampung ngaruksakeun kami akaeta kampung wahia dolimatun eta naon kampung tedo dolim hati-hati diurangnya bisi naon padoliman diurangnya hati-hati ku Allah di naon disiksa ku naon ku angin topan, ku gempa jeung sabangsana. Takir urang sadaya kadenya, sabab lah naon. Wal dina Al-Qur'an nya hati-hati bahwa naon adab teh nya. Teu naon. Teu kena ka jami kafir wungkul tapi bakal kena teh keur jama anu naon. Imana geus sarua lamun teh mah jama anu imanan teu naon. Ente, tenyarek hati-hatinya, tak kadenya, tak ku Allah diruksakan etak kampung, bari etak kampung teh ahli nate naon, doraka, dolim, ai ahlu wate, ahli nate kampung teh kufur, ka Allah, payah wiatun, nah maka etak naon ai korpate wiatun, ai sakitotun, tegas nai ragragen. Ala Rusia kana naon hateup-hateupna dihancurkeun pan nya kadang kala hateup naon bangunan-bangunan rusak hateup-hateupna nya tuluy naon wabirin muatulatin sareng sumur-sumurna dikantunkeun ku sabab naon ahlina maraot bangsa Indonesia di naon sumur-sumurna kaluar halus teh nya dikantunkeun sabab ku Allah ahlina geus naon di marota wakosi masjid yang bangunan-bangunan anu naon luhur teh naon ditinggalkeun sabab naon ahlina naon geus maraot nya ku Allah di naon dikeunaan ku siksa lamunan keueung nya nyai kapungkur dengan keur begitu naon galungkung eung nya jelema teh nya ditarengalkeun leuwih saeng teh ningali naon kasakaso seeta eueuh jelema saurang-saurang acan berangkeun getir alah Gusti ningan nya tah ieu keur naon keur jadi itibar ka urang sadayana tah kade ceuk Allah apalam yasiru nah henteu lalempang jama-jama kupar Mekah teh pil ardi. Patakun lahum kulubun, patakun maka aya lahum pikeun teu kupar kulubun hate. Ya kilu nabiha anu berakal eta naon? Kupar Mekah teh ku eta ha ate sik tingali. Nya urang ningali ka naon ibarat namanya bareto geuning nya urang di dieu diruksakeun ku Allah ku naon ku banjirnya lahar nepi ka beak naon leuwih seeng hampir setengahna naon bea kadang urang ka batur teh ningali lamun teh urangnya ningali urang ge ningali we ka mana satacan leuwih seeng ieu mah terjadina di belah ditu heula tuh naon belah kidul teh Cibangun Sagobog urang ge naringali ka ditu ka Cibangun ka Sabogo ka Bogog begitu naon begitu urang geus ningali mangka mah datang leuwih seeng ratapan suaraya imah-imah belah karenanya ngarungsi ke mana kalau kasih ta ngarungsi ke mana kaditunya ya kan tingali eta tenaon ku Allah dilungsur ke naon Cipanas lempar jeng sabang sananya nebika rata ningali haritanya eta imah-imah teh subhanallah keueung geuning urang cika pikiran ku hate urangnya tuluy naon. Ada anu nias mau nabiha cepil pakai naon pakai nguping kue ta cepilnya kumaha naon ngaruksakeunana naon Allah kadenge di ka batur gedenya
ruksak nepi ka pejet nu ieu tingali Cianjur nya Allah duka aya naon atuhnya iwati kudu urang naon kembalikeun segala sesuatu ka Allah sedengkeun nah dina ieu dina hiji surat geuning nya Allah merintahkeun lamun teh mareka ngaruksak ka hiji kampung maka Allah merintahkeun ka para petinggi-petinggi na negeri supaya iman lamun teh ngabohongkeun maka tunggu kami bakal naon bakal ngaruksakeun. Nah, mega kita jadi naon imutan keur ngarobah kitu tah ka hiji dibangun ku urang heula keur ngarobah ayeuna leuwih saeng bangun heula tina naon pribadi urang saroleh urang keluarga teras sabab moal bisa naon ngabangun ti luhur lamun teh mah pribadi pabeh urang na naon teu dibangun tina naon pribadi urang keluarga tuluy keluarga RT RW kampung tuluy naon nah dibangun sehingga diciptakeun kabupaten provinsi negara digesi bangun ku kasolehan mah insyaallah lain salahnya lah keur urang bingungan da anduh da urang iwati urang nang kudu ngabarangun merobah hijrah tina teu cageur kada naon kana bener tah ieu teh nya a'udzanun nasmu biha fa innaha sagala kisah teh latamal absor teu lolong yang pih panon teh nya ningali kumaha nya kerusakan kampung-kampung kumaha nu ku Allah dibinasakeun tapi naon walakin tamal kulub tatapi nu lolongke naon hate urang saukur ningali teh ningali urang teu berpikir anu kulu hancur anu teh tapi hate teu berpikir naon asbabna hancur eta kampung mungkin mungkin LGBT geus naon deui dieukeun deui nya kan atuh terang-terangan atuh ti lama komosi sata euy si Jeremy tetinya Jeremy tetinya duh banallah aing mah lamun teh mah eka Luis Seeng wani urang oge komo manehna di ieu mah naon di talian mah bener pih ada lamun teh di talian mah bawa eleh urang atuh meureunan bisi tah geus wani sedengkeun lamun geus aya nu kitu mah zaman Nabi Lut ge langsung dihancurkeun tokcer. Ah eta mah nya kacida naudzubillahi min dalik. Tah ieu nya ku Allah Subhanahu wa taala. Mana bie teh euy? Tah. Nuha nu lolong teh naon? Hate lain so tapi hate-hatena jalma-jalma kufar. Wa yastajiruna kabil adab bahkan kufar Quraisy teh ngamementa naon diganjangkeun kana sik. Oh Muhammad lamun teh amanya bener anjeun eta nantang ka Kangjeng Nabi Muhammad teh nya geus didatangkeun mah ku Kangjeng Nabi nya menta lewat Allah tapi Kangjeng Nabi mah teu kitu kumaha basana sayan dinaon di baledo kan dina kumaha katoibkeuna Allahumma hdi qaumi fa innahum padakeunna cek malaikat Jibril Muhammad hayang dikumahkeun ieu kampung siap malaikat geus naon ngangkat gunung rek dibalikeun dina waidna tak ngajabalan dina eta kisah eta jama-jama anu teu iman ka Allah dina jaman Nabi Musa upami tepat mah eta jama-jama teh teu iman bae diangkat gunung teu malaikat digitukeun meletet maka dina kisah eta dina waidna tak najuala tok aneh cenah orang-orang anu ieu panona barule barodas mereleng kitu sabab gunung di ieu diangkat sok sia terek naon rek iman atawa ieu gunung dinaonkeun ditindihkeun maka si ganung maraot panona teh barule nya bae barodas eta dina kisah waidna dakna sia teh teu iman bae cenah hese. Nah ieu teh rek digubrageun gunung teh. Tapi hebatna Kangjeng Nabi begitu diangkat naon gunung malaikat Jibril geus mere kode tapi Kangjeng Nabi kumaha? Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah mugi Gusti mah sia hidayah
saya tosna ieu kaum teh teu apaleun. Mudah-mudahan dina satu saat ieu kaum bakal naon meunang hidayah. Da ternyata dina waktu putuh kota Mekah mah Thaif B-nya nu sanesna manasuk Islam. Ieu tamatak disebutna teh rahmatan lil alamin. Sareana kaum-kaum nu ieu mah harancur sarta can kanjing Nabi menya ku Allah dibinasakeun. Tapi kanjing Nabi mah naon? Tuhan kuat ya Allah nya teu hoyong ngaruksakeun ka naon sanajan nokang nukang nonggong nentang ka kanjing Nabi tapi tetep kanjing Nabi ngadoa Allahumma di qaumi fa innahum la ya amun. Tah ye teu kanjing Nabi mah tapi janji Allah walayyulallahu wa'dahu maka Allah moal nyulayaan kana janjina bin jalil adab eta teh naon tuh tingali dina jalan ge aya ku ngalungsurkeun ajab teras naon ejeng dibusekeunana ngelehkeunana Allah kanaon wadab wa yauma badrin dina poean badar dibusekeun podar tah gedug-gedug ieu teh perang tanding ban badar mah tuh perang tandir jegerna kafir kures tanding ejeng naon ejeng jago na ganje naon balad kangjeng na nabi kabeh dibusek dininya mah badar mah paeh kabeh meunang kaum muslim sanajan sanaon saeutik oge ku Allah dipasian naon mesen kekuatan anu hebat tayeu ta wa inna yauman sayaktosna satu hari inda robika satu hari poean akhirat teh bisa bil adab kaalpisanatim mimat naurun seperti 1000 tahun tina perkara anu ngitung-ngitung aranjeun satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun dunia tak atuh da pantes naon sababna he urang we tong makan nyeri huntu geuning nya dekat naon asalila peuting teh bener eta karek naon karek nyeri komo ieu mah naon dibakar mah nya anu caroplok naonna daging jeung ieu na nya pantes satu hari akhirat teh sama dengan naon 1000 tahun di alam dunia bakatku naon nyeri na nandangan naon siksa hati-hatinya hati-hatinya sebab naon dina surat sabihis la yamutu piha wala temaot dina naraka tetehi ai hayatan napiatan tegesna hirup anu bermanfaat naon sababna nya dina neraka teh dibakar tasik jalma teh oh, koceak leungeun wa hum yastarina rabbana arijna dina surat eta naon dina surat patir wa hum yastariuna eta jalma-jalma kufar kures kufar kawe jalma musyrik jeung nu teu iman ka Allah teh tinggal rok aduh nyeri aduh teu kuat robana arijna gusti nun pangeran arijna mugi gusti ngaluarkeun ka abi min haditina naon ieu neraka na mal solihan abi teh gusti kaluarkeun tina neraka kembalikeun abi ka alam dunya na mal solihan abi terek naon rek beramal awalam nu amirkum cek alohuma awalam nu amirkum ma ya tadakaru piman tadakarona teu mere umur kami karanjeun pan marane teh geus dibere umur 60 tahun 70 tahun bahkan kaum sanajan kanjeng Nabi mah nepi ka ngarebu ratusan tahun moal moal dikembalikeun ka naon kalam sanajan ceurik ge wajakumun nadir geus datang karanjeun teh naon nadir nu mere peringetannya Kanjeng Nabi turis sahabat tamiin ulama kabelah dieuna para ajengan kade hati-hati teu kenging maksiat teu kenging doraka ka Allah adab Allah kitu besarna keukeuh we teu didenge dinaon dilaku pazuku cek Allah qof sia icipi asaan hakan siksa kami balan najidakum maka mual ayat
nu nulungan kaeta jama nu doraka hakan cenah cek ieu teh nya oh rasakeun sia bongan di alam dunia bedegong wayahna nah kocak walu naudzubillahi min dalik tah ieu wa ilayya teras naon wa ilay masir sareng naon paam laitung tuh kami naon nempokeun ka eta kampung wahia 25 tun teu disiksa di alam dunia maka disiksa di alam kembali na ka Allah subhanahu ka urangnya ka ibunya urang teh nungguan naon kan nunggu rusak kedeng deui ibunya kade hati-hati ieu mah keur sim kuring sami keur ibu urang sami-sami urang naon jaga diri urang tina api neraka sabab ada mualam ya. Nah tah keur urang sadayan sabab azab Allah mah nu kasida naon pedih nah satu hari alam akhirat sama dengan 1000 tahun alam dunia bakat ku naon karasa euy urang ge eta tarasaan mah keur begitu dibere naon penyakit asa ditentengan ku Allah euy nong nya batu dahar jengkol urang goreng urang teu kuat ya Gusti Gusti teh ya. Tapi naon geureuh nyepan ku kaimanan Gusti teh nya bisi naon dirinya penipuan ku naon ditarimakeun kana kodo jeung kodar geuningan hikmahna urang dipasihan gering teh supaya urang naon eling ka saha ka Allah jeung sabangsana geus geus kapikir mah matak kade hati-hatinya bu segala sesuatu ge Allah mah dengan bijaksana ngan kade urangna bisi nincak na jalan anu teu bener kade nya ke urang sadayana kartos ayo taruskeun kaya geus meuni ge meneng ulah nanyakeun inya kemah jamaah anu teu musyrik ka Allah dina pad akhirna nu doraka teh bakal dinaonkeun dijahit terakhirna jamaah anu sakana surga teh ditanya ku Allah hayang naon atuh maneh tapi teu musyrik ka Allah nya teu musyrik tapi maneh teh tobat aya nu musyrik mah tobat sam bakal dinaon diasupkeun ngan ieu mah doraka pagawéna teh naon doraka we maksiat tukang tarok bobok bukal jeung sabangsana tapi teu musyrik dina akhirna digodogeulan neraka geus ditanya ku sa ku malaikat teh mah naon kayang abdi mah geus Gusti ah teu aya di kahayang abdi mah hayang dijahit dina neraka bakal geus kuat dijahit we begitu dijahit kaangse seungitna naon Gusti atuh abdi teh naon hayang tong wakana surga nya pantona we bener mana teh cenah moal hayang deui teukeun ku Allah teh kana naon pantona begitu teh barai ningali surga teh ah keun Gusti atuh abdi ke asupkeun gumejeung we Allah mah nya teh akhirna jalma eta teh akhirna jalma anu dinaon diasupkeun tina naon tapi urang mah kamenta teh ka Allah teh naon dina ieu teh sapun jagat ngan robana atina fid dunya wa fil akhirati ha teu cukup kitu urang teh sabab hasanah akhirat teh urang teh mung di mitiana kunaon waqina azza doana kan gitu kan teu cukup robana atina fid dunya wa fil akhirati wa fil akhirati sa ya Allah abdi nyuhunkeun naon saya di dunia saya di akhir tapi dituluykeun naon naon make wakina ada banan sabab abdi mah teu hayang heula embung kudu diceulupeulkeun naon sanajan salat goreng patut ge nya tapi hayang naon hayang rojana urang ka Allah Gusti abdi mah salametkeun we nya nya sabab teu saeutik sabab dina keterangan bahwa naon ku rahmat Allah mah segala sesuatu ge naon pan aya kisah anu 500 tahun teh kan ibadah hayang asup kana surga teh ku ladang ibadahna manehna cek Allah naon karakasia mah malaikat teh di keukeuh
Nah, dihitung 500 teu pernah maksiat 500 tahun hirupna teu pernah maksiat, dihitung jeung sabeulah panon kalimatan ternyata eleh ibadah teh tah. Nya Gusti atuh abdi teh, baik teh abdi teh. Kunaon asuk abdi ka surga teh bal bi rahmatillahi barik teh kunaon? Rahmat Allah Subhanahu matak ngan rahmat Allah biasa dibikin nanti ke jama-jama anu naon kanu resep dina kampangajian sholat yang sabangsana tak eta urang matak deketan laksanakan sholat pangajian yang sama alus jeng jadi tetangga yang sabangsana ke lah namun tetangga mangih milik ya ulah kehel urang kudu bunga bapak nama di tangga, tetangga beli mobil alus, ulah naon. Alhamdulillah, urang sugan we kabawa naon. Ka Aljabar teh sugan we kabawa ka Aljabar ye ku tetangga bari gratis. Panheuna, senang we. Sare naon ti brai, tapi lamun teh ama pipih meuli naon, apan saweuteuh paak heuh, atuh naon. Nu geringna, aya kitu mah alhamdulillah jang pi aya wartosna meuli apan samhun. Mudah-mudahan we. Nah, gitu pan kali-kali nyanda ke mana? Bang Andakan ke Aljabar. Pan nah sare jeung naon geuna? Lain ieu batur meuli naon? Nah, urang nu geringna. Reeng jeung sama kudu rada naon iman urang teh kudu rada di naon? Di omean euy. Parik pangajian moal naon ibaratna pangajian mun cenah siah daek ari naon teu ka batur ieu Jogja tetet teu wawuh nya. Nah, kita teh naon? Kita teh gitu nya. Kudu bungah we happy. Lah, hirup mah hilekeun. Sugan mun ayeuna bagian cetiting beurna isukan bagian saha. Kitu si jalun dunia mah lah. Si jalun teh naon ku isupeuri jam keur aya sakapeung aya di mana? Di luhur sakapeung aya. Lamun di luhur berarti urang naon? Kudu suku geus sagala loba jeung sabang jalan urang teh naon? Tah. Ondang salwi seengnya urang loba duit ye euy sok bener ye kurang lamun urang keur eueuh naon heueuh duit eueuh awak kering jeung ieu naon payungna sobat kitu matak ajaban lamun riin ceuk rasul kuring mah kaget kana urusan jalma mukmin in asobau horon lamun teh mah kena ka jalma mukmin teh alus loba duit Bu Haji Mamah teh nya. Budak kuliah beres jeung sabangcan. Ah, sepelus. Diondang pantatangga teh nya. Sok. Sabarai masyarakat leuwih saeng teh aya 400 diondang. Balik moal pipiti. Dina jerona naon? Amplopna aya duitan. Kalain amplop unggul kade. Nah, lamun kena naon? Ah, ke panyakit gering jeung ieu berarti payungna naon? Sobat cek rasul kitu hebat matak lah kami mah kaget karena urusan muslimah mun keuna naon beunghar teh beunghar nikmat sehat jeung sabangsana dah syukuran keuna cek rasul teh naon musibah sobar ka Allah Subhanahu sedengkeun ganjaran sobar teh naon bigoiri sab kalawan teu aya hitungan nya dibikin sehat tadi negeri duit capar mahana beres ku Allah dicagerkan cigana dunia diborolokkan ku Allah itu adalah ganjaran sobar cek rasul kaget begitunya nah kurang kade lain lagi kurang terloba duit naon hura-hura yaitu itu mah berarti naon salah teh ya sobar aral suhadanya nah kade tekeni aral subaha tah itu kade lu penting kitu we lah ke urang mah tah kitu nya tah hampura pasti pas ada nya ieu mah sip ka ieu tos kitu lah nya sadaqallahul adim tos Allahumma tapi kan ukur pen kene anak lana iman Allahumma dzakirna min dzunubina
Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.